Eueuhkeun geura di jero hate. Hiji be Allah. Cak Allah, cak Allah. Khadir. Sia téh kapan Nabi aing anu diutus ku aing. Encan maot sama ku aing téh. Ditangga datangan jelema-jelema anu deuheus ka aing. Tuh. Nu keur aya di jero imah, sorangan di kamar. Nyana ku ari keur tadar. Datang si Hidir. Datang nya. Deng, datang aya di jero bae. Assalamualaikum. Salam sae. Kaget. Panto ditutup, jendela ditutup tapi aya. Cek. Bulan umpat. Tah, bedana. Ari wali Allah mah lantaran ka Allah telumpat malawau oh Hidir sasalamat. Tapi ketika urang lain ka Allah, lain ka Allah, teu ngalamun aing dagang karung kieu bae. Kumaha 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 jol we. Ha, pendi. Oh, oh kaluar jeung. Aya naon Pak? Juri. Eta lantaran nyanana keur ngalamun. Ya Allah. Masyaallah. Kanjeng Nabi Hidir mah iraha bae datang mah mangga bae. Kumaha kanjeng Nabi Hidir bae? Habib Lutfi Zarah, tek beres Zarah langsung nangtung. Tes diboro ku jelema-jelema-jelema. Tes beres aya nu sasalaman. Sanggeus aya nu sasalaman nanya, kenal enggak sama itu tadi? Yang mana yang tadi salaman? Iya enggak kenal. Sekarang ke mana? Oh enggak, itu Hidir. Jadi dia enggak mah Hidir sasalaman melu banget. Balik deing geus sakit ngan sasalaman doang. Mentek sih ada geus si Haji Pendi ti peuting. Maksudna keur sorangan Haji aya nu datang. Ha, ini Hidir nih. Tekadkeun Haji Pendi eta Hidir tah. Aing mah lain Hidir. Aing mah babaturan sia. Ada di kuburan itu tuh. Oh, pajar babaturanana berarti. Mantak nyana geus diangkat panglima. Aduh, Gusti Allah, kagum.